Nah, urang ieu boga narasumber ya, rek didatangkeun langsung ya, rek curhat cenah, loba nyeri cenah. Ieu saha narasumberna ieu? Ngaranna si Ece ieu. Wang Ece ka dieu, Ce. Dongkap, Ce. Nyata Ece teh nyeri, cicing wae di Arab teh ieu. 4 tahun 4 bulan teu manggih nanaon Ece di Arab. Ukur jadi tumpakanan batur ieu. Jaba kanyutna galarede di ditu mah. Jaba halarideung sagarede taraje ieu. Ece capek kadon ditumpakan opatan di dieu teh. Ece geus teu sanggup. Balik ke Indonesia teh boga nanaon Ece. Capek, jaba panas di Arab teh, jaba naon. Nyeri batin Ece teh ditumpakan ku opatan teh ieu. Ece saukur bisa pasrah. Diasupkeun teh kana ngarasa kana beuteung teh ieu. Dikana kacangnakeun teh. Peurih Ece mah dirup di ditu ngalalana teh. Geus teu kuat Ece mah. Balik ke Indonesia.